masih kembali AR Project Jom Sista. Bulan nucaang narawangan baturan kuring kenyorangan lamunan manteng tepuguh rasa hati nu ngajerit pinu kapeuri. Cinta kagoda ku asih saliwat nah naon ku jadi alasan anjeun luluasan mepeuskeun harepan. Borong diri mi cinta sagemleung kuring teu bisa kumaha ajeun tega jadikeun asih mulia. Lepaskan harapan.
papalet.